Liridho illahi ta'ala wali syafaati rasulillah wali karomati awliyaillah wali ma'unati ulama illah wa nasuh khususon ila mu'alif hadal kitab wa mu'asis hadal mahad wa jami'i masyaikhina wali man hakun alaina syai'un lillahilamul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu lan haram waria utawi riya huwa tegasna riya iku al amalu amal li ajli nasi krono arahe manusia. Ay arya tegasna utawi riya wa tegasna riya iku iqaul qurbati nibakeun ibadah liqasdin nasi krono neja pujian manusia. Fakharaja opo ghairul qurbati kata jamuli kaya bagus bil libasi wa nahwi padane libas. Pala riya mangka ora ono riya iku maujud fihi ing dalem tajamul. Kada hale kaya mangkona at-tajamul fitihapil muridi li Syekh Abdissalam Al-Laqoni. Makanalan ono jeung Nabi iku iza aroda ing dalam nalika ngarepkeun jeung Nabi al-khuruja ing kaluar ala ashabi ing ngetase pirang-pirang rencangna jeung Nabi. Yang zuru mangka ningali jeung Nabi fil mir'ati ing dalam kaca eunteung. Wa yusawi lan ngarapihkeun jeung Nabi imam atau ing sorbana jeung Nabi wa sya'rohu lan rambut jeung Nabi. Pasa'alatu mangka naros ing jeung Nabi sopo Aisyatu Siti Aisyah sopo Aisyatu radhiyallahu anhu andalika saking kono-kono yanduru fil mir'ah ilah mar'atun maknana istri mir'ah maknana kaca eunteung. Faqalu berarti di zaman Rasul tos aya kaca eunteung. Faqala mangka ngadauh sopo Nabi innallaha ta'ala iku yuhibbul abdi ayatazayana ing nyanto mapaesan ya abdi li ikhwanihi kanggo dulurna idza kharaja ilaihim keti ing dalam kaluar ieu wong abdi ilai maring ikhwan. Wa amma tafahuru anapun ute sombong iku pahwa mangka tafahur iku madmumun manhiun opo anu tafahur wa huwa ute tafahur iku qad yakunu terkadang ono ieu tafahur iku bil mali. Qad yakunu terkadang ono ieu tafahur iku bil abai kalawan pirang-pirang bapak. Qad yakunu terkadang ono ieu tafahur iku bil ibadah. Wa kadza hale kaya mangkono-mangkono wa kulluhu ta sakabena tafahur iku madmumun qabihun. Kadza hale kaya mangkon madmum bisuluki ila malikil muluk ing dalem suluk ila malikil muluk. Waqala ngadauh sopo Asy Abdul Laqoni ing dalam kitabnya kitab Suluk ila Malikil Muluk. Waqala sopo Asy Abdul Salam Al-Laqoni wariya uteria iku kismani rupane riyaun kholisun kala yaf'ala kanyento ora migawe ieu wong al-qurbata ing ibadah illa linnasi angin krono manusia wariya usyirkin lan riya syirik. Riyaun kholisun kayaf alaha kaya nyanto migawe ing kurbah wong ing kurbah lillahi karena Allah walinasi wa huwa utawi riya usyirkin iku akhopu leuwih enteng minal amal wa yahrumul haram riya ijma'an kalon ijma ulama intawis tutug ieu kaul Syekh Abdul Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ngajelaskeun masalah khusyuk anu mana khusyuk teh menurut sebagian ulama adalah sunat, sebagian ulama deui diantawis Imam Ghazali termasuk salah satna salat. Jadi diantawis kasunatan dina salat teh nyaeta khusyuk. Khusyuk biqalbihi dina hatena hartina khusyuk dina hate teh hate na musolli tengah hadirkeun kecuali anu keur dipigawena. Keur ruku berarti emut kana ruku, keur iktidal emut kana iktidal, keur Fatihahnya memahami makna Fatihah.
ulah duikeun ke ruku tapi hatena keur aya di pasar misalnya, ulah keur maca Fatihah hatena malaweung. Nu kadua khusyuk dina anggota, artinya anggotana henteu heureuy, misalna leherna henteu luak liuk, pananganna henteu heureuy, anggota badanna henteu heureuy. Dina kitab I'anatul Thalibin diuningakeun urang mengkol heula halaman 108 hiji. Jadi ulama berbeda pendapat dina na'rifan khusyuk dina salat. Cek sapali ulama makna khusyuk teh godul basor, meuremkeun soca, wa khafdus saut jeung ngalaunkeun suara. Tempatna khusyuk hate. Wa an aliyin anu kadua, hartina khusyuk teh henteu luak liuk kakatuhu teu jeung kakenca. Jadi lamun jalmi keur salatna luak liuk kakatuhu jeung kakenca, henteu batal salat mah berarti ciri henteu khusyuk. Aya di pendapat Ibnu Jubair, hartosna khusyuk teh musolli jalmi nu teu salat henteu terang saha jalmi nu aya di belah katuhuna, siapa musolli yang ada di sebelah kirinya. Jadi istuning socana ditinggalikeun karena tempat pangsujudan. Tidak mengetahui, tidak tahu siapa orang yang di kanannya dan siapa orang yang di sebelah kirinya. Ada lagi ta'rif khusyuk menurut Imam Atha, ala ta'basa bi syai'in min henteu heureuy, anggota badan henteu heureuy, teu luak liuk, henteu kucap kiceup, nya henteu ulah leel lamun letah mah. Cek sapai ulama di hartosna khusyuk teh ngumpulkeun sakabeh cita-cita jeung malengos tina perkara salian salat. Istuning ketika migawe salat teh nu dipikiran salat jeung nu dipigawena. Sehingga dina kitab An-Nihayah ulama berbeda pendapat halil khusyuk. Apakah khusyuk itu amalan anggota dohir seperti cicingna anggota badan, cicingna mastaka, atau pada melan hate seperti sieun ka Allah, atau khusyuk teh adalah pekerjaan dohir ongko atau jeung hate ongko. Tadi di ikhtilaf ulama. Maka berarti istilah khusyuk itu ada khusyuk dina hate, berarti khusyuk pada melan hate. Aya khusyuk dina anggota, cicingna anggota dohir, berarti khusyuk teh pada melan dohir. Eta beres dina masalah khusyuk. Salajengna cek ajengan musonib wa yahrumu ar-riya'u, dina salat teh haram riya. Maka dina niat lillahi ta'ala sapertos usolli fardhul maghribi salah rakaat mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Urang salat karena Allah, urang zakat karena Allah, mengahaji karena Allah, jihad karena Allah, ngaji karena Allah. Lain karena hayang dipuji, lain karena supaya loba duit, lain karena supaya aya nu resepeun. Istuning karena Allah. Naon riya teh? Riya teh kaasup syirik, ngan syirik na syirik asgor. Sabab syirik teh aya syirik anu ageng, ngamusyrikeun Allah nya, anu hukumna kufur. Saperti kumaha? Saperti boga patekadan Allah pangeran aya 2, pangeran aya 3 nya, atau orang nyembah ka tapekong, nyembah ka tangkal caringin, nah berarti eta syirik akbar. Syirik ageng mah berarti coplok agamanya. Cek keterangan Allah bakal ngahampura kana sadaya dosa-dosa nu dipilampah ageng jeung alit. Komo alit nya asal tobat nu bener kecuali syirik. Syirik mah sesuatu anu sangat sulit nya ditampi tobatna. Jadi antawis syirik teh berarti coplok agama Islam. Riya oge nya termasuk syirik ngan disebutna syirik asgor. Artinya ketika jalmi salat aya niat hayang dipuji ku batur nya, berarti eta syirik ngarejeungkeun ibadah karena Allah jeung karena batur, syirik leutik. Itu nu dijelaskeun dina kitab Az-Zawajir. Haram riya dina salat atawa riya dina nu sejana. Nya riya teh berarti karena hayang dipuji, lamun puasa hayang dipuji supaya disebut ahli ibadah, lamun sedekah hayang disebut supaya seueur artos, lamun munggah haji supaya disebut seueur kuat ekonomina. Tah
haram. Jadi ria hukumna haram dina salat jeung dina salian salat sapertos puasa, sedekah jeung bunga haji. Jadi istuning kedah karena Allah. Karena aya hadis dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina sapali hadisna. Man sholat jalmi sholat wa huwa yuroi, tapi eta jalmi ria, hayang dipuji ku jalmi, hayang disebut beunghar, hayang disebut ahli ibadah ya, karena salian karena Allah, wa huwa yuroi faqad asyraka, berarti eta jalmi musyrik. Ngan musyrikna musyrik asgor. Jalmi puasa wa huwa yuroi hayang dipuji, faqad asyraka, berarti musyrik. Jalmi sedekah wa huwa yuroi ria karena manusia yang disebut loba duit, faqad asyraka, berarti musyrik. Nyata musyrik asgor. Ya hadis diriwayatkeun ku Imam At-Tayalisi. Nya kada sami eta oge dijelaskeun dina kitab Zawajir. Wa qala Asy-Syafuri, Imam Asy-Syafuri dina kitab Nuzhatul Majalis ngadauh nyarioskeun hiji hadis anin Nabi ti Kangjeng Nabi. Nya sanadna teu disebatkeun. Qala ngadauh sa Kangjeng Nabi, ayyuhan nas, he golongan umat manusia, he umat kaula, ittaqu hadza syirka, anjeun kedah sieun kana syirik, anjeun kedah ngajauhan kana syirik. Sabab syirik teh leuwih samar, leuwih lembut daripada sireum anu ngarayap. Sireum anu ngarayap kila ditaros Kangjeng Rasul kepada sahabat, ya Rasulullah, kaifa nutkihi, kumaha cara kami ngajaga supaya henteu tiba kana syirik, wahwa padahal ieu syirik teh leuwih samar daripada ngarayapna naon sireum anu alit. Qala dawuhan Kangjeng Rasul, Allahumma, maca anjeun doa, Allahumma ya Allah, inna na'udzubika, kami sadaya nyuhungkeun dijaga supaya henteu ngamusyrikeun Gusti kana perkara sejen anu kami uninga nya, henteu ngamusyrikeun Gusti kana perkara sejen nya sapertos ibadah karena Allah jeung karena yang dipuji paneta musyrik. Wa nastaghfiruka, jeung kaula nyuhungkeun hampura ka Gusti kana perkara anu kami sadaya teu uninga. Rawahu At-Tabrani. Wa fi riwayati ghairi, dina riwayat anu sanesna mah yaquluhu, Kangjeng Rasul nyarios kana ieu doa, Allahumma inna na'udzubika an tusyrika bika syai'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamuhu, setiap harina 3 kali. Jadi termasuk syirik ria teh nya. Naon ari hartina ria? Hartina ria teh al amal li ajlinas, ibadah tapi aya tujuan karena manusia, karena jalmi. Cara ibadah salat aya tujuan hayang dipuji, kumitoha misalnya atau calon mitoha. Sedekah aya tujuan karena salian Allah, hayang disebut beunghar. Tahajud hayang disebut rajin ibadah. Atanapi maca Quran hayang disebut panghebatna. Nah, eta aya tujuan salian karena Allah. Jadi lebih jelasna ria teh iqaul qurbah, terjadina ria teh berarti dina ibadah. Nibakeun terjadinya ibadah karena ada tujuan manusia. Karena ada tujuan ingin dipuji manusia. Karena ada tujuan ingin disebut hebat oleh manusia, disebut laku ku manusia, disebut ahli ibadah ku manusia, berarti itu ria. Nah, jadi syaratna haramna ria teh lamun dina ibadah. Berarti dikecualikan pekerjaan yang bukan ibadah, seperti bagusnya pakaian ya. Kita memakai pakaian bagus ya, atau memakai sorban bagus, sarung bagus ya, punya mobil mewah, punya rumah mewah ya. Itu bukan ria. Bukan ria. Kenapa? Karena yang disebutkan tersebut bukan ibadah. Ria itu adanya dalam ibadah. Ngarapihkeun baju, ngarapihkeun acuk, ngau acuk mahal, ngau acuk naon supaya disenangi ku papada jalmi nya. Kita pakai baju bagus supaya disenangi, supaya batur milu bunga, supaya batur nya menghargai. Nah, itu bukan ria. Bukan ria.
Kenapa? Karena Rasul oge kapungkur kantos ketika Kangjeng Rasul keur di bumi bade keluar menakan para sahabat. Kangjeng Rasul biasanya ngenteng heula yanduru fil mirah ningali ngarapihkeun lamun aya nu kopeahna, ngarapihkeun sorbanna. Kangjeng Rasul ningali heula kana kaca eunteng, ngarapihkeun sorban, teras ngarapihkeun rambut nganggo sisir. Ketika Kangjeng Rasul kitu ditingkat tingali ku istrina Siti Aisyah, ditaros ku Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah, naon Rasul make ningali kana eunteng, ngarapihkeun sorban, teras ngarapihkeun rambut, nyisiran rambut, ngarapihkeun acuk. Dawuhan Kangjeng Rasul, innallaha ta'ala yuhibbu lil abdi. Sesungguhnya Allah cinta pada hamba yang menghiasi dirinya li ikhwanihi karena dulurna, karena rencangna, ketika rek keluar mayunan tamu, ketika rek keluar mayunan dulurna, ketika rek keluar mayunan tatanggana. Jadi urang lamun bade ka kota meureun bakal pepenak jeung jalmi, lamun bade ka masjid bakal pepenak jeung jalmi, lamun bade ka jalan bakal pepenak jeung jalmi. Sunat sae nya acukna dirapihkeun. Berarti Islam itu adalah agama yang menganjurkan rapih dalam berpakaian, rapih dalam dandanan, rapih dalam baju, bagus dalam baju. Maka ketika ada seseorang yang punya mobil bagus, itu bukan ria. Memang Allah adalah dat yang bagus, suka yang bagus-bagus. Atau rumah yang bagus, baju yang bagus. Ya. Nah, hal-hal yang bagus tersebut kan asalnya bukan ibadah. Ketika dilakukannya tidak apa-apa. Tidak apa-apanya, bukan riaknya. Jadi orang nganggo pakaian supaya karena reknya hareup batur. Orang nganggo mobil karena rek nerima tamu, menghargai tamu. Itu bukan riak. Karena yang kita lakukan itu asalnya bukan ibadah. Idza kharaja ilaihim. Jadi Allah sangat menyukai seseorang yang ketika menghadapi temannya atau bertemu dengan temannya, bajunya dibaguskeun, ngau acuk bagus, ngau acuk rapi, rambutnya disisir, ngau minyak wangi. Eta bagus. Beda deui jeung sombong. Sombong karena gaduh mobil mewah, sombong karena takabur karena punya rumah bagus, sombong karena punya baju yang bagus. Sombong itu tidak boleh. Wa amata pawa anapun sombong takabur eta mah dicacat, tidak boleh. Ari sombong teh rupa-rupa, aya sombong ku hartana, saya punya harta miliaran, saya punya mobil yang banyak, berarti itu sombong dengan harta. Ada sombong bapaknya tuh, ayah saya adalah pejabat, ayah saya adalah bupati, ayah saya adalah gubernur, DPR, ayah saya adalah ulama hebat. Nah, berarti takabur dengan ayahnya. Nah, sedangkan keterangan orang hebat itu bukan orang yang selalu membanggakan orang tuanya. Memang nasab perlu yang mempermudahkan jalan seseorang ketika nasab bagus. Tapi jangan dibangga-banggakan. Karena orang hebat itu bukanlah mereka yang mengatakan, tuh ayah saya. Ya, bukan. Tapi dialah ya yang hebatnya. Ya. Ulah ngandalkeun orang tua beda dengan kita. Aya deui termasuk takabur teh bangga dengan ibadah. Saya ahli tahajud, saya ahli ilmu, saya ahli ibadah, saya ahli sedekah, merasa bangga, merasa takabur dengan ilmu, itu tidak diperbolehkan ya. Tidak diperbolehkan ya, kecuali ngomong tersebut tahadus binikmah ya, supaya diikuti kebaikannya ya. Tidak boleh takabur dengan harta, menyombongkan harta, menyombongkan orang tua, menyombongkan ibadah, semuanya dicacat. Semuanya perkara yang jelek, tidak diperbolehkan. Merasa lebih tinggi daripada orang lain. Ya, takabur itu memang sifatnya hati. Ya. Dan setelah kita tahu takabur, sifat takabur seperti itu, jangan dipakai menghakimi orang lain. Oh, dia takabur, dia sombong. Jangan. Takabur itu sebaiknya dipakai untuk menintrospeksi diri kita. Ya. Karena sifat-sifat jelek, terutama penyakit hati itu selalu ada dalam diri kita. Takabur,
hasud, toma, dendam, ya, dan lain sebagainya. Itu banyak sifat-sifat penyakit hati yang nanti akan dijelaskan dalam ilmu selanjutnya, yaitu ilmu tasawuf, ilmu yang maksudnya untuk membersihkan hati dari penyakit-penyakit yang tidak baik. Nah, gitunya bahwa takabur itu sesuatu yang tidak diperbolehkan. Wa qala Asy-Syaikh Abdul Salam Al-Laqani, ngadau saha Syekh Abdul Salam Al-Laqani, waria kismani. Ria itu ada dua bagian. Hiji ria anu murni. Kumaria anu murni. Ria anu murni mah migawe salat teh lain karena Allah, karena hayang dipuji we. Milari ilmu teh sanes karena Allah, tapi hayang disebut hebat we. Sedekah teh lain karena Allah, hayang disebut loba duit we. Bunga haji teh lain karena Allah, yang disebut ekonomi na hebat we. Berarti eta ria anu murni, haram, tapi tidak sampai kufur. Aya deui nu kadua, ria teh ria anu sanes murni tapi ngamusyrikeun. Jadi maksudna kumaha? Anu kadua mah ria syirik ngalakukeun salat niatna naon? Karena Allah dan karena manusia. Eta ria syirik namina. Ya, melakukan sedekah karena Allah, karena ingin dipuji. Melakukan salat tahajud karena Allah, karena ingin, itu disebut ria syirik. Sama haram. Ria yang murni yang pertama tadi haram. Ria syirik yang kedua juga haram. Wahwa tapi ria yang kedua akhafu minal awal. Lebih ringan daripada yang pertama. Berarti berat yang pertama, yang rianya ria kholis. Ketika ibadah memang tujuan ingin dipuji, tidak karena Allah. Eta ria kholis. Wayahrumu yang namanya ria. Reki ria anu kholis anu tadi. Atau ria syirik. Sama ijma ulama, kesepakatan ulama hukumnya haram. Matlabun utawi iki iku masalah penting fi mubtalatis sholati kang tetep ing dalam mertelakeun pirang-pirang anu ngabatalkeun ing salat. Idopah isim maf'ul kana isim fa'il kana maf'ul. Wa yubtilu lan ngabatalkeun as-sholata ing salat nya antara sarah, makna sarah jeung makna matan yang berbeda. Ai makna matan mah wa yubtilu as-sholata opal kalam. Mana sarah ya ternyata al-kalam jadi mubtada muakhir dari khobar muqaddam. Wa yubtilu ngabatalkeun as-shalat ing salat apa umurun kasiratun. Minha iku setengah saking umur al-kalamu utai berbicara ya. Kalamul bashar. Cariosan anu sok dicaroskeun ku jalmi biasa ngobrol amdan walau kana apa husulu hasilna kalam iku bikurhin den paksa. Au bukain atau nangis walau cenapan ieu menangis lagi karena mikiran akhirat, karena sieun kana kahirupan sabada maut, walau li amril akhirah senajan krono urusan akhirat. Au nafhin atau niup, au aninin atau merintih ya, ngahing-hing, au dohkin atau seri, au tanah nuhin atau dehem. Walau kana sanajan ono ieu kalam iku biharpaeni intawalaya lamun tuluy-tuluy ieu dua huruf wa ilam yupida sanajan ora berfaedah ieu dua huruf li anna aqala mayubna kang den jenengkeun alaihi ingetase ma opo al kalam goliban iku harpani ieu opo harpani wa kadzalika amdan ing kana lamun ono ieu kalam iku nasyan annahu ing satune wong iku pisalan payub tilu mangka ngabatalkeun ing kala ing salat ieu kalam ing salat in kasura lamun akeh opo kalam binutkin ya arba'u kalimatin nah batolat amalau takalama li anna nisyana piha ing dalam salat iku nadirun langka kedah tadabur amalo takalama anapun lamun ngomong ieu wong nasyan halelali lain lali dina salat tapi poho kana haramna berbicara dina salat batolat mangka batal opo salatna wong kanisyani najasati kaya lalina najis ala saubihi ingetase anggoane wong wa mimalan iku setengah saking perkara yubtiluha kang ngabatalkeun ieu mah ing salat al amalu uti amal al kasir
alladzi kang laisa kang ora ono ieu alladzi iku min jinsi af'ali sholah kadorbin wa masyin berjalan watu ropu opo al kasratu wal kilah iku bil urpi untung iku bil urpi kalawan adat fal kasir iku kasalah sasi khotowatin til lengkah ay mutawaliyatin tuluy-tuluy wa katahriki salah siti adoin kan haroka ngarobahkeun iwong yadahi wa ra'sahu lan sirahna wong ma'an hale babarengan walau bisahwin dianal kasiro kepedamal loba iku yukti motongkeun ieu kasir nadma sholati ing rangkean salat wali anal hajat ikulatadbu ora butuh ya hajat ilai maring kasir. Alhamdulillah masalah khusyuk, masalah ria, ria kholis, ria syirik dan yang lain sudah beres. Sekarang kita akan membahas beberapa hal yang membatalkan, yang memutuskan sholat, yang menjadikan sholat tidak sah. Sehingga tidak sah berarti ya harus diulangi. Matlabun, masalah penting ini akan menjelaskan beberapa hal yang membatalkan sholat. Wa yubtilu as-sholata ngabatalkeun kana sholat sababaraha perkara anu seueur. Karena seueur, maka kitab yang kecil ini tidak akan menjelaskan semuanya, tapi sebagian. Minha min tabidiyah, sebagian dari perkara anu ngabatalkeun sholatnya al-kalamu amdan, berbicara dengan sengaja. Maksudna bicara di dieu teh bicara kalam anu sok biasa jadi obrolan jalma. Sanajan mungkin ngobrol ka sato, ka kajin atau ka sahabae. Seperti orang nyarios abdi bade dahar, saya akan makan, saya akan minum, saya akan tidur, saya berjalan, datapan cariosan-cariosan anu biasa diobrol ku jalmi. Jadi pertama nu ngabatalkeun kana salat teh bicara dengan sengaja. Kecuali dikir, ya, bicara selain dikir, selain Quran, selain doa. Dalam sholat baca Quran ya tidak membatalkan. Misal dina ruku maca surat, misal dina sabada fatihah maca surat santamatan, ngadua Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a dina ruku misalnya atau dikir. Jadi yang dimaksud kalam yang kalau disengaja membatalkan itu selain Al-Quran, dikir dan ngadua. Itu oke. Dina ngadua beda deui lamun doa na teh naon ngahitoban ka jalmi misal aya batur urang keur salat batur nu bersin ceuk urang yarhamukallah mudah-mudahan Allah nyaahan ka anjeun tah anjeun teh ka jalma eta batal aya kecuali yarhamuhullah teu naon. Nah, jadi bicara dengan sengaja meskipun bicara teh dipaksa misal keur salat anu maksa hayo kalau tidak bicara saya tembak batal salatnya atau bicaranya tersebut dengan cara nangis, ngahing-hing nangisnya, nangis sehingga mengeluarkan huruf, sanajan nangisna karena urusan akhirat. Jadi keur salat orang nangis, dina nangis eta keluar huruf, ya, sanajan karena akhirat batal. Atau bicara nanti karena naik, nah boleh gitu batal, ya. Atau karena merintih, atau karena sedih, ha, itu kan mengeluarkan huruf. Atau karena dehem, sanajan bicarana dua huruf. Bari tuluy-tuluy. Jadi kalau bicara minimal dua huruf meskipun tidak memberikan paham batal. Bisa ba bi atau ba bu ya, ja ji itu batal. Sanajan teu berfaedah atau satu huruf bicara satu huruf ya, asal memahamkan model ki fil amar tina yaki ki ngajaga anjeun i ngajaga anjeun teta batal ya. Wa kadzalika nya kitu di ngabatalkeun salat ketika nyariosna poho bahwa dirina keur salat. Jadi urang keur salat manehna teh poho bahwa samarukna teh keur teu salat sehingga nyarios. Nah, batal payubtiluha maka eta nyarios anu poho bahwa dirina di salat batal ngabatalkeun kana salat lamun seueur nyariosna. Tarifna seueur kumaha? Saur Imam Ibnu Hajar 4 kalimah, saur Imam Al-Qulyubi 6 kalimah. Jadi lamun jalmi nyarios 6 kalimah berarti seueur, ya. Jadi lamun jalmi nyariosna seueur, nyata 6 kalimah ke atas. Oh, bari nyariosna teh poho dirina keur salat, maka ngabatalkeun. Nah, ngabatalkeun li ananisyan karena poho dina salat malangka. Da rata-rata jelema anu husu mah moal poho dirina salat, pasti ingetnya salat.
Anapun ayeuna jalmi anu bicara di tengah salat, tapi bicara nanti karena poho karena haramna salat. Ingat keur salat. Ngan poho sama rukna teh teu haram salat teh. Maka batal salatna. Jadi di tengah salat orang bicara anu ngabatalkeun salat, tapi poho teh lain poho dina jero salat. Poho hilap karena haramna bicara, maka batal. Sacara batalna salat ketika poho dina acuk aya najis. Misal urang beres dina salat emut tadi dina acuk teh aya najis hilap, tah eta sami batal. Ya wallahu alam.